Reana 1355 calon jemaah haji asal Cianjur bakal miang ke tanah suci tahun kiwari. Tina sakitu rebu calon jemaah haji teh, aya salah seorang calon jemaah haji anu kacatet salaku calon jemaah haji pangorana di Kabupaten Cianjur kalawan umur 18 tahun. Tah iya Romi Firdaus umur 18 tahun, anak panengah ti pasangan Enar Suminar jeung almarhum Deden Firdaus, warga kampung Sukamulia Desa Jamali Kecamatan Mande Kabupaten Cianjur. Tina 1355 calon jemaah haji, Romi kacatet salaku calon jemaah haji pangorana di Kabupaten Cianjur. Romi gumelar tahun 2004 anu hartina kiwari umurna kakara nincak 18 tahun. Turta kacatet salaku mahasiswa di salah sahiji paguron luhur di Kabupaten Bandung. Dina umur anu sakitu ngorana teh, Romi leuwih ngutamakeun ibadah haji. Kukituna Romi ngahaja ngajukeun cuti tina kuliahna. Kabejakeun ieun ibadah haji Romi teh mangrupa ibadah keur ngagantikeun bapana anu geus tilar dunia tungtung taun 2022 lantaran kasakit. Turta geus daftar salaku calon jemaah haji saprak taun 2013. Romi miang tanggal 5 Juni taun 2023 jeung biangna. Lian ti kitu salila cuti kuliah, Romi ngamangpaatkeun waktu keur diajar prak-prakan ibadah haji sarta aub dina bimbingan manasik haji. Menggantikan almarhum bapak ya, yang harusnya berangkat itu bukan saya gitu, orang tua saya itu bapak. Nah bapak tuh meninggal di 2022, masih baru sih, di 2022 bulan November, bulan 11 ya, bulan 11 tanggal 4. Nah di situ almarhum tuh sama mama ya, saya berangkat sama mama, daftar tuh dari tahun 2013. Najan ukur ngagantikeun bapana, Romi ngerasa bungah bisa miang ngalaksanakeun ibadah haji jeung indungna. Dirina miharep satutas ngalakonan ibadah haji bisa jadi pribadi anu leuwih hade turta jadi haji mabrur. Heri Setiawan, Bandung TV.